Bismillahirrahmanirrahim. Summa innallaha ta'ala kari-kari satuhunna Allah ta'ala yunzil kunurunkeun ya Allah sabrahu ing kasabaran saking Allah nasrahu lan pitulung Allah alal muslimin ayatasong kang muslim kabeh payakhrujuna ilaihi maka pada martu ya muslimin kabeh ilaihi merangan rum tastadul harab bainah maka sangat apa perang ing dalam antarane muslimin lan rum wa yastash lan pada mati syahid wa yastash lan mati syahid bilal muslimin saking kaum muslim kala khalqun katsir apa makhluk kang akeh bayalah min waqatin wa maqta maka laha dimsyik saking perang para tegese peperangan ma'azamah di apa suci ku agung yang maha ing wa'azamah haula dan boh agung yang maha ing pake waqah wa yartadu minal arab lan murtad saking arab yauma idzin dalam ari kala iki waqah arba'u qabaila papat pirang-pirang qabilah Sulaim siji qabilah Sulaim Nahdun lan kabilah Nahdun Gesan dan kabilah Gesan Otaib lan kabilah Otaib Pahal aku namakan pada milu ia arba'u qabail Rum kalawan Rum wayat anak saruna lan narina katulung ia arba'u qabail mimma yu'ayununa saking barangkali ningali arba'u qabail minal haulil azim saking pakai kang agung wal amdal jasib dan perkara kang summa innallaha ta'ala yunzilu sabra wan nasr kari-kari satuna Allah ta'ala iku nurunkeun ya Allah ing sabar lan pitulung wa zabana maqari alal muslimina ing atas kaum muslim kabeh etul maka mateni ya Allah minar rum saking rum talatan azimah ing peperangan kang agung ing pembunuhan kang agung hatta yakhudhal khair malah siluluk malah manjing ngepojaran ijma ing pirang-pirang darah ya rub tasayulan sengit opal harap perang bae antarane rum lan muslimin hatta idal hadid malah satuna besi yaqtaq iku pegat ya hadid ba'dahu pegatkeun ya hadid ing setengah hadid ba'dun misna wa inna rajul bilal muslimin dan satu yang lanang kantu saking muslim iku latan yakin nojos ya rajul al alajah kafir kang gagah bisfudi kalawan besi panggangan payan fulu maka nembus yasfud hu ngalad wa alih daru lan ikut tetap ingat sa'alad utai bajuka bil hadid saking besi ayatul muslimun mal musyrikin khalqan katsira maka mata ini sapa muslim saking kaum musyrik ing makhluk kang akeh hatta khudal khair ijma malah siluh opojaran ing dalam perang getih wa yansurullahu ta'ala al-muslim cerita hadis panjang nu di zaman Kangjeng dicaritakeun bakal terjadi ternyata nyata guys terjadi tentang peperangan temual rengse setungtung kurang hirup di dunia anggeusna mangke kiamat penganiayaan kafir terhadap muslim dijelaskan ku Kangjeng kembali bangkit Islam terhadap Yahudi jeung Nasrani geus dijelaskeun silih berganti serang menyerang kemenangan jeung kekalahan bakal terjadi ini terjadi digambarkeun ku Kangjeng Dimsyik Suriah lamun urang terus meniti bisa babaraha kali terjadi nyaritakeun tentang negara nuku urang dicaritakeun seputar
Dimsyik Syuria, peperangan Bizantium menumbangkan Nasrani jeung Yahudi. Urang lamun terus cerita seputar peperangan, urang bakal kapanggih jeung perjuangan Imam Syafi'i, bakal kapanggih jeung perjuangan Madzhabul Arba'ah, bakal kapanggih kabelah dieuna jeung perjuangan Imam Ghazali tentang Qudsi, bakal kapanggih jeung perjuangan tentang tokoh-tokoh Islam. Baca ku urang sejarah Bukhari, baca ku urang sejarah Muslim, baca ku urang sejarah Sunan Abi Daud, sejarah-sejarahna bakal muka gerak pikiran urang. Urang teh bakal ngarumas, urang bakal bangkit semangat dengan sejarah. Masya Allah. Dan iya urang boro-boro berjuang baca sejarah lagi, teu asup ngaji hadis lagi, ngaji hadis dan nuboga silsilah ijazah khosoh teh ieu cara. Urang lamun nyaritakeun saha nu boga ijazah khosoh di Kabupaten Tangerang, saha di Kabupaten Serang, saha di Kabupaten Pandeglang, saha di Kabupaten Rengkas, saha di Lebak, saha ieu anu boga ijazah khosoh Bukhari jeung Muslim saha. Tuh nu mantap. Cik urang nyaritakeun Bandung saha ayeuna Jawa Barat. Sakadar ngaji biasa bae kan urang mah ngaji hadis biasa, kadang-kadang lah atuh ieu bandek ceramah karak neuleuan di majalah. Janu dimaksudna mah lah eta lah tuh lah. Oh masalah sih. Oh masalah. Engke di akhirat bermasalahna. Ieu sejarah ieu. Tah. Urang lamun nyaritakeun tentang Spanyol bae heulanan hiji. Negara Islam, satu negara Eropa nu dikuasai ku Islam aturanana. Datang Isabella, dihancurkan Islam, tembakan. Tokoh Islam teh perang di negara Islam dihancurkan, wabah habis. Masya Allah karim. Tidinya terus dilawan, tetapi kan kandas Islam. Kekadasan Islam akhirnya nyieun satu perjanjian. Cicing di Spanyol tapi harus beragama Nasrani. Kalau tetap memakai agama Islam akan dibantai, dibunuh sampai habis. Bagi dua jelema nu keluar di Spanyol menuju Maroko. Anu cicing didinya dua macam. Hiji asup ke agama Kristen. Nomor kedua, zahirna Kristen, batinna Islam. Anu asup Kristen jelas masuk gereja. Tapi anu zahirna Kristen, batinna mah batinna lisan Kristen menyelamatkan diri. Tapi batinna Islam, lambat laun kajahoan, panggil aya 300.000 manusia anu kos kana itu. Saat eta bikin perjanjian. Masuk Kristen atau tembak atau keluar. Masya Allah, habis dibabat habis 300.000 manusia saat eta dibariskan ditembak. Sejarah Islam selesai kabeh 300.000 sekaligus pae. Di Spanyol selesai, balik ke Maroko, sebagian di Maroko orang Spanyol. Nah selesai. Ia sejarah anu sangat mengerikan. Lain lalaga dibaca ku urang sejarah Spanyol teh sampai ayeuna terus bae teu pernah bangkit deui Islam di Spanyol. Mantap Ibnu Malik urang maca kitab Alfiyah. Ibnu Malik qala Muhammadun huwa Ibnu Malik eta makamna di Spanyol. Urang lamun endek zarah teangan di mana moal bisa ka Spanyol. Kuari tek pesawat ke Spanyol moal kebel lah saeutik biayana ge. No. Cukuplah 50 juta lah. Atau lewat Maroko. Tek di Maroko ka ditu cuma naik kapal sakedeung cuma setengah jam. Urang datang ke Maroko naik kapal dinya kapal laut datang ke Spanyol setengah jam ge henteu. Da diantar ke makam Ibnu Malik, dibaca di Indonesia. Tapi nu zarah ka ditu hese baheula mah kuari mah gampang.
Nah, ya sejarah Islam hancur sampai ayeuna. Tetapi dibalas deui Turki Utsmani otonom. Saat eta Yahudi jeung Nasrani nu aya di Turki babad habis percis kos pembabadan Spanyol. Beak kabeh. Yahudi jeung Nasrani tembak. Hancur kabeh. Yen perjanjian. Tinggal di Turki dengan agama Islam. Kalau tidak, keluar dari Turki. Tidak keluar, tembak. Sabaran udah tembak. Beak kabeh. Aya tadi dinya sarua sakumaha Islam di Spanyol. Zohirna Islam, batina Kristen. Tidinya lah kanyahoan. Setelah kanyahoan, begitu udah diselesaikan. Aya mufti. Karakter Islam bukan seperti itu. Islam harus piawai. Tetap harus pakai hitung-hitungan. Tidak boleh dibabat habis. Bayar jizyat sesuai dengan aturan. Terjadi ditembakkan. Kejaman kafir terhadap Islam, apa kejaman Islam terhadap kafir? Lamun orang nyaritakan toleransi terhadap agama lain, orang lain anyar lamun muka sejarah tiba heula geus boga toleransi. Saat eta lamun dihancurkeun ku Turki, moal aya Yahudi jeung Nasrani saat ieu. Tetapi harita boga toleransi keislaman. Urang diajar tiba heula toleransi kunaon ku ari di teroris. Beak baheula lamun henteu make toleransi. Tah sejarah tah seperti eta. Kuari dimsyik bakal terjadi mungkin ayeuna. Ieu nu kurang keur dibaca. Encan ieu mah engke bakal terjadi. Keturunan Mahdi menjelang keturunan Mahdi. Nu mantak lain ieu mah lantaran masih keneh aya nu ibadah tenang, tentrem. Engke mah di Indonesia moal aya nu bisa ibadah tenang jeung tentrem. Ngaji teh ngaji moal tenang seperti kieu. Engke mah ditembakan jelema. Tangkap kiai. Wari mah kiai teh kakarak diusir Habib Rizik. Wari Habib Bahar tembak ditahan. Kakarak itu doang. Di aya sabaraha kiai-kiai nu ditahan. Kakarak itu doang karena embung ngadenge gesekan-gesekan. Engke mah ditembakan kiai. Aya pengajian tembak. Meureun karena geus teu kuat jasa. Kuari masih tenang, masih bebas, masih aya urang naon gitu karena anu ngabela masih kene. Boh, aya naon-naon tetap di luhur masih kene aya nu ngabela walaupun henteu segagah baheula tetap aya pembelaan eulanan. Engke mah eueuh pembelaan. Geus bahaya jasa. Asal ki Fudali naik be panggung. Geus santai. Borgol. Asal lu muka majelis salim borgol. Geus, kuari mah masih kene. Kok bisa gitu? Apakah muslim teu aya? Kasir cek Kanjeng Nabi loba. Bahkan anu berpredikat polisi, tentara, muslim. Balok lagi geus lain balok 1 2, balok kalapa di panggung. Tapi jarang tuh membela Islam. Ditanya ku sahabat apa tidak ada muslim? Banyak, tapi tidak ada pembelaan terhadap Islam. Eta kunaon dibeli ku negara nu zalim. Bakal terjadi seperti eta. Kiai anu ditembakan, kiai anu dipenjara, kiai anu beneran nyekel agamana, ai kiai anu milu ka ditu mah ya aman-aman saja. Ngan geus eueuh nyana. Dedikasi terhadap agama, perjuangan terhadap agama, hanya berjuang untuk dirinya dan berjuang untuk si eta sakitu bae di akhir zaman teh. Nah, geus parah ge bakal parah. Cerita agama teh di kelompok, cerita agama teh di partai, cerita agama teh geus lain cerita agama asli. Karak mulai neangan bener teh hese. Mulai tah Mahdi dirindukeun ku urang. Kuari mah teu kudu rindu jatah tetangga urang aya Mahdi. Tuh, main gapleh bae deh tamah Mahdi eta mah. Tuh di Cikupa Mahdi boga showroom. Ya Allah, Mahdi blod mah. Iya mah Mahdi dirindukeun aduh iraha Mahdi mantap. Engke Mekah bakal diluasan heula cek Kanjeng Nabi di akhir zaman.
Eta terjadi kuari. Jang menampung manusia-manusia di berbagai negara. Teka tahan kayak bakal daratan ke Mekah. Orang cerita tentang pembangunan di Mekah lepas daripada cerita ya, tapi kenyataan anak kuari diperluas. Madinah diperluas. Anu sok maca sejarah mah tinggal senyum bae mungkin tereh meureun. Teu karuat ke berbagai negara. Urang kan di dia tinggal salengkah deui, mayoritas nama Islam. Tetapi kan tinggal mencet knop doang Yahudi Amerika teh tinggal mencet knop doang. Urang geus sumuhun dauh deuk kumaha. Lamun kuari dipencet knop tembakan. Mana berdaya? Kumaha kula mah osok ngobrol dengan TNI. Kita kalau perang dengan Malaysia mana kalah? Maksud kula mah lain eta. Kita kalau perang dengan Vietnam mana kalah? Kita kalau perang dengan Korea mana kalah? Maksud kula mah ieu lamun jeung Amerika orang tanding kan teu. Masalahna Amerika terus. Nu paling jahat deui lamun komunis. Amerika mah kan masih kompetisi, politik kompetisi, ekonomi kompetisi, budaya kompetisi. Nya nama masih kene argumentasi, tapi lamun urang leuleus sejarah komunis sabaraha ribu nu dibantai di Uzbekistan. Dedet. Anu kuari terjadi di RRC. Saha anu melindungi, dibelem, diusir. Ayo coba, ieu kan urang cerita komunisme seperti eta. Ieu kan sejarah. Nah, ieu keur cerita di musik urang lamun lepas di sejarah, mungkin tanggung jawab. Ieu sejarah Indonesia teh baheula kumaha. Nah, untuk membangkitkan semangat juang urang, anak urang, incu urang, jamal kudu ditinggalkan Indonesia teh. Tetap baik urang diperjuangkeun. Engke lama perang teh lain jeung Amerika, perang teh lain jeung Cina, perang teh jeung Belanda, perang teh saimah rejeung lantaran nyana jadi cocolok Belanda, nyana jadi cocolok Amerika. Sementara urang kebangsaan anu utuh peranglah di imah jeung anak, peranglah urang teh jeung kakak, peranglah jeung uwa. Bakal terjadi seperti eta engke bakalna. Iya kan sejarah dibuka di Indonesia nu baheula ku kolot urang dicaritakeun perang teh engke mah bakal jeung dulur jeung bapak. Kuari mah kakara ge perang nu kolot jeung nu ngoradang wajar tah mah geus mah. Ieu tah perang. Ti bakal atuh kuari geus mulai si di imah nu ieu Prabowo nu ieu Jokowi ribut sa imah. Kakana ka Prabowo, kakana ka Jokowi, adina ka Prabowo, geus teu tanya. Lempang tanyanya. Nu ieu mileuk ka dieu, nu ieu nyileuk ka dieu. Nu ieu ngubrus ka ditu, nu ieu ngubrus ka dieu. Nah, eta kan. Anu sulit lamun kapangi digalang nu ieu Jokowi, nu ieu Prabowo. Ieu kapangina digalang ieu. Ka dieu jauh, ka ditu jauh. Nah, sia dipaksakeun ngubrus kabehan. Iya mah nyaritakeun kolot urang baheula nyaritakeun bakal ribut kakak jeung adik, bakal ribut anak jeung bapak, bakal ribut pamajikan jeung salaki. Terjadi kuari leuleutik anak beda partai, beda pilihan, beda seperti eta. Nah, nu calon presiden anak siji jelas bakal nu menangna hiji, selesai nyana dilantik. Wallahu alam saha. Kiai jeung kiai nu kuari ngadu kekuatan tahunan teu ngomong. Nu kudu dijaga eta sing hade jasa sing hade. Nu kudu dijaga batur jadi presiden urang anu korban. Sing hade tah ieu nu gatak bahaya ge tah. Nu matak bahaya ge masyaallah jeung tatangga beda pilihan datang ka batur jadi presiden nyana. Boh ulah diona ngariung baheulana milihna si anu. Nah, ulah diona ngariung beda urang mah ngariung bae jadi masalah. Nu jadi presidenna geus selesai deui nyana mah can selesai. Lain rahasia. Ayo semuanya kumaha tah. Iyalah berpikir orang dewasa sih hade. Ayo usum kieu tapi geus selesai. Ulah aya masalah naon beusi ka bapak Beusi ka bapak. Redakeun nolkeun. Hati-hati. Masyaallah karim. Urang teh ibadah di alam dunia. Kita ibadah menuju Allah kehalangan ku urusan-urusan kos kita rugi ieu nu lain kiai mah wajar nu kiai. Aya nu teh geus salaman ka kula kuari. Aya, boh memang buka pagi jeung Ki Uci je.
Nah naonan teh si kiai, teh da kagak kuari asa bara kiai dumbung kapagi jeung aing. Atuh kaji, aing mah teu. Engke di akhirat bisa disaksikan Gusti abdi mah teu. Si itu muga panmanyakeun. Ketika nyana di neraka kan, ulah Gusti panjana mah kiai, sakedeung bae ka nerakana. Maya asa bara kiai dumbung kapagi jeung naonan. Barang ditanya hese diajakna. Atuh hese diajak sia mere naon ka aing goblok. Mere henteu naon teu datang ngajak bae. Bere atuh aing sia. Ge naon butuhun ku aing. Puguh cenah kieu naon butuhkan? Jahe. Jang lain jang aing tah jang haji pende. Aing teu butuh aing mah. Aing mah demi prened. Aduh Gusti Allah. Nah ya Gusti Allah teh nurunkeun kasabaran jeung pitulung terhadap muslimin kala luar merangan Rum sangat luar biasa peperangan antara muslimin jeung Rum Bizantium berarti Nasrani tidinya bakal muslimin teh loba nu maot syahid lain puluh tapi ribu khulqun katsir payalah pohara amat di Suriah di Dimsyik min waqatin peperangan dahsyat ma'allaha wa a'zamahu pohara puluhan ribu manusia paeh muslimin syahid beak Nasrani jeung Yahudi ya Allah ya urang mah menceritakeun peperangan ayeuna bae timiti kaharti datang ka henteu urang ke awal mah seorang sosok Bashar Aswad anu dibanggakeun ku masyarakat tapi di masyarakat lain kok mencemooh tidinya urang hati-hati membaca satu sisi mendukung ke Bashar Asad di sisi lain mencemooh berarti aya naon ieu teliti ke urang teh Bashar Asad oh ternyata colokan pemerintah Amerika orang-orang Amerika geus dibuat sedemikian rupa wah kakara kaharti sedengkeun lain jelema leutik hebat Bashar Asad keistimewaanna menonjol luar biasa henteu kanyahoan hampir-hampir bahwa nyana adalah suhuan Amerika. Walaupun kurang membaca tentang perjalanan perang nu terjadi di Suriah, kurang terkecoh. Pengen nyantek Gus Dur, gak usah baca perang Baghdad. Udah kita dagang-dagang aja. Maksudnya lain ukuran kelas kurang, lamun nyaritakeun tentang perjalanan perang Baghdad, Irak. Tuh urang nyen ku Gus Dur, gak usah. Sarua ku ari ya, lamun urang nyaritakeun Suriah. Wahara kanyahoan anak kunaon ongkoh nyana cicing sebagai tokoh tapi kiai terus dibunuhan masyarakat kan tadi terkecoh kehebatan Bashar Asad hampir 90% setuju tetapi kunaon kebelah dieuna Kiai Mahmud tembak Kiai anu tembak tapi nyana reaksi lohir doang karak berbalik. Oh, jadilah sampai ayeuna can selesai dibantai kiai-kiai, wali-wali, tokoh-tokoh Islam. Nah, eta kan terjadi di Suriah. Urang kuari teh ketika kamari urang nyaritakeun demo Jakarta, Suriah teh digambarkeun awas hati-hati takut seperti Suriah. Di kota beak ditembakan. Urang sieun gambaran kos kitu moal di Indonesia. Sebab lain eta maksud di Indonesia mah. Encan datang ka dinya encan. Masih gak hiji keneh di Indonesia. Deres. Encan moal waka. Tapi urang digambarkeun ku polisi seperti eta. Tah, awas hati-hati. Ikut kita dengan pemerintah. Takut seperti di Suriah. Politikna kos kitu di urang dangkal. Geus seperti eta masalah geus, kajeun. Nah, lain membangun di urang teh, tapi malah nyingsieunan. Seharusnya kan membangun di mana ya letakna datang ke ayeuna henteu pernah aya uraian tentang politik kan di urang teh kuari teh sakadar menang kalah henteu pernah aya nu nyaritakeun tentang perjalanan politikna jadi kedangkalan di urang teh kuari beda jeung zaman Gus Dur jadi urang titah maca sorangan kan hese
atuh hese padahal aja pendi boro-boro titah maca sorangan dijelaskeun ge masih kena bidu ge atuh komo baca sorangan. Hese urang dibatak atuh bari terdidik ge kos kieu kayaanana asa bener ieu asa bener atuh asa bener. Eueuh jang nyaritakeun argumentasi tentang politik nah eueuh si urang. Ya ge tentang pembangunanana ieu eta mah lain politik tuh kos kitu mangarana. Eta teh mah aya urusan ngabangun mah tah tuh saat jengkir jadi pemerintah mah pasti ngabangun lageun kumaha ge. Adapun biaya-biayana ente mah teh nyaho kumaha nyaho. Biayana kumaha kuari kekandasan biaya kumaha nu dipentaan biaya-biaya ye sabaraha tokoh kuari di Indonesia jang kampanye emang saha? Emang kiai ilu atuh emang kabere emang itu nyatanya sih mah. Atuh giliran teu kabagi we kos kitu. Penting ieu mah kula mah ngadoakeun aman, tentrem, damai, ulah aya naon. Sakitu tugas kula mah geus ngadoakeun hiji kiai jeung kiai beda pilihan sabodo tapi si hade ulah kababawa engke geus beres nah haju terus teu nanya hiji eta nyaah. Hese ngaji teh. Hese nangan ilmu teh kok dibawa pakai kos kikituan. Dua ulah pati beuki teuing ka duit pamarentah eta beda. Lantaran ke bakal melindungi tentang kezoliman cak Bung Karno bapak bangsa urang ulah cak Kangjeng Nabi luhur teuing heulanan eta bae lah ulah terlalu teuing lah dibere mah cokot bae pun aya nya gitu. Terlalu teuing tuh siapa asup beneran puker ulah juga heueuh bae. Masyaallah ma'azumah wa'azumah ulah pohara amat. Nah di peperangan ia murtad wa yartad murtad saha minal arab urang Arab yauma idin arba'u qabail Sulaim Nahad Gosam Toy murtad teh kumaha milu ka saha ka Kristen milu sedengkeun eta kabeh aya di Arab badak urang kuari seputar perang Yaman teu kaharti Arab, seputar perang Suriah teu kaharti jeung Arab, seputar kamari perang Baghdad teu kaharti Arab. Kok selalu milu ka Kristen sih? Orang Kangjeng Nabi geus ngajelaskeun untuk mengamankan dirina nya nama embung aya huru-hara kajen teuing malalutan. Naudzubillah min dzalik. Ieu geus dijelaskeun ku Kangjeng Nabi tah. Bakalna haju kumaha? Hayalakuna malilu birum ka Kristen. Wetana soruna nyana akhirna ngeunaheun katulungan mina yu'ayyununa minal haulil alim tina dedeleuan nyana pakeuh anu pohara nyana mah embungeun ambil jasim urusan pembunuhan nyana mah embungeun daripada kami cilaka terbunuh mendingan milu ka Kristen Arab opat kabilah bakal malurtad. Na'udzubillah min dzalik wa min dzalik. Aikir cerita kekalahan mah gitulah pasti. Tetapi selang sababaraha tahun dari kekalahan tersebut, summa innallaha ta'ala yunzilu sabra wan nasra wal dhufra 'alal muslimin. Bangkit kembali Islam. Bakal diberi ku Gusti Allah kesabaran, diberi ku Gusti Allah pertolongan, diberi ku Gusti Allah kemenangan dengan kehebatan, kebrilian otak dan pikiran muslimin sehingga muslimin berontak perang balik memerangi Rum. Peperangan anu lain leutik maktalah alimah sehingga digambarkan perang tersebut ku dasat-dasatna getih abalayah di jalan. Andai kata naik kuda lembang digetih. Andai kata naik mobil berangkatna lembang digetih. Kulawan ku dasat-dasatna peperangan. Masyaallah tibaihim wa tas'idul haram sangit perang bainahum antara Kristen jeung Islam. Hatta innal hadid yaqta'u ba'dahu ba'dan. Pokokna mah besi-besi digunakeun jangan bunuh Kristen. Seorang lelaki ti muslimin bisa nojos ka Kristen, tentara, polisi, kafir anu gagah tetapi bisa digunakan besi panggangan. Diberi kehebatan muslim engke
bakalna perang jeung kafir sakitu dahsyatna ku beusi doang ge bisa pae. Berarti kan ieu geus luar biasa. Naon kitu kehebatan muslimin teh. Nu tadina eleh sekian tahun bakal menang muslim teh. Ya Allah ya Rabb. Ti dieu bakal aya kemenangan anu pohara. Yaqtulul muslimun mahan muslimun minal musyrikin ka musyrikin khalqan katsiran. Pokoknya kafir-kafir bakal berkelimpangan wararae walalona loba leuwih loba tibatan muslim peperangan nu kamari tadi dicaritakeun sehingga kukucuprakan di darah yansurullahu ta'ala al-muslimin. Masih berlanjut cerita peperangan wallahu a'lam bishawab.